tanting. Masyarakat kudu apal sabab penting, keur ngajaga tumbuh kembang baru da kurang, hirup sehat cerdas jarangkung lalenjang. Bapak-bapak, ibu-ibu sing waspada, ngawinkeun budak kudu cukup umurna. Boh lalaki komo deui budak awewe, sabab ayeuna aya undang-undangna. Tambihan gizi bermutu, MPASI eksklusi berbalita urang, tumbuh sehat cerdas jarang pung lalenjang. Kader-kader Posyandu selalu siaga, melayani ibu hamil dengan setia, memberikan vitamin menimbang balita agar tumbuh kembang semakin sempurna. Temukan obat disayangi balita.